suka dia. Oh, udah. Aman Akang rek mana? Akang rek pipis nih. Tur akang nyeri. Aduh. Segala kudang deh. Ketinggalan. Gagal weh. Aing mah jadi mati. Geus kapanggil ya nama? Aing nyai kunaon datang-datang ambek-ambekan. Geus ana mah langsung bating alasan. Alasan naon ye? Sok jelaskeun coba ke akang. Geus ana mau harus diganti nomor awewe di kontak HP. Diganti kumaha ari nyai? Teu ngarti akang mah. Terus naon maksudna? Ngaran kontaknya diganti jadi tukang galon, diganti jadi tukang ojek online, jadi tukang sedot WC. Rek naon tukang sedot WC puting-puting telepon. Pengalaman buat WC nih. Wah, aya nama aing rek mutuskeun sejarah sugan ah. Sejarah kudusian ku pamajikan mah rek dihapus ku aing. Aing sejarah baru ya ah aya nama aing. Nah, naon sieun ku pamajikan. Naon sih Kang gobaruan wae? Deula. Cek naon? Deula. Naon Kang gobaruan wae nyai keur masak. Kulila masak teh. Geus ayeuna urang lobating cerita nyeun kopi ditu. Boy suka-suka yang ngopi ya? Iya Kang. Iya Kang. Kulila nyeun kopi teh. Nah, nangtung wae. Ditu geura masak. Gila ah. Mau didinya. Wal aya masalah kisian ku pamajikan mah. Aya karubah sejarah aya mah. Kunaon sih atuh seserian wae? Kira apa? Jelema teh tersare tapi ini seserian wae tah. Kunaon? Eta bangunna keur ngimpi, ku sembor sia. Kang, udah. Naon nih? Naon nak ini sembor deh. Seserian wae. Isuk-isuk malah sare. Geningan